Lahan anu kungsi uruk di Desa Cihanjuang, Kecamatan Cimanggung, Sumedang, mimiti dipelakan mangrebu-rebu bini tatangkalan jenis pohon keras. Eta ketak melakeun bini tatangkalan teh dilakonan minangka lajuning laku pihak pamarentah dina tarekah nyegah uruk anu bisa karandapan jaga kaharepna. Tekurang ti 2000 binih tangka jenis tanaman keras mimiti dipelakeun di lalawak anu kungsi urug di Desa Cimanggung, Sumedang. Eta lahan anu legana leuwih ti 2 hektar teh geus teu bisa dipake deui pamukiman warga ku pamarentah Kabupaten Sumedang lantaran rawan musibah alam. Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir anu mimpin eta kegiatan merakeun prak-prakan melakeun mangrebu-rebu binih tatangkalan mangrupa tarekah ngemplohkeun deui atawa reboisasi dina lalawak anu urug pikeun nyinglar musibah urug jagana. Lian ti kitu pihakna medalkeun instruksi karengrenganna sangkan bisa ngajaga eta binih tatangkalan turta ngalakonan reboisasi di sakumna lalawak anu rawan urug. Yang kita reboisasi sehingga bisa mencegah longsor ke depannya. Dan kami sudah putuskan di zona-zona merah yang tidak boleh lagi ditempati akan kami jadikan taman peringatan, taman lestari, taman hijau akan kami hijaukan, akan kami reboisasi, akan dilakukan rehabilitasi dan rekonstruksi sehingga ke depannya insya Allah mudah-mudahan dengan ikhtiar ini tidak terjadi lagi longsor dan banjir di wilayah Jatinangor. Di samping ini saya sudah menginstruksikan penghijauan jangan hanya sebatas formalitas, jangan hanya mengukur kewajiban, tapi harus dijiwai oleh kita betul-betul menanam dengan sungguh-sungguh dan bisa menyebar. Dianti di lalawak anu kungsi urug Pemkab Sumedang oge melakeun 8000 tangkal di saban kecamatan anu asup kana zona merah. Diki Guntara, Bandung TV.